Wa yauma nahsyuruhum jami'a, dina ingetlah anjeun Muhammad jeung bejakeun ku anjeun Muhammad dina poean kaula nu agung ngumpulkeun makhluk ti mimiti Kangjeng Nabi Adam datang ka tungtung umat Kangjeng Nabi Muhammad. Ya Allah, jami'an kabeh, jami'an teh kabeh ieu teh kabeh. Ai bahasa kabeh teh berarti nu kataklif nu bakal dikumpulkeun teh. Ai nu kataklif teh hiji golongan manusia, dua golongan jin. Kata kataklif mantak di Mekah aya masjid jin ge. Ketika Kangjeng Nabi dakwah, jin ngadengekeun, nampak di Kangjeng Nabi, dibere ujangan ku Kangjeng Nabi. Cek Kangjeng Nabi, sampaikeunlah ka ditu ka kaum maneh, sampaikeun tah aya masjid jin. Mantak lamun ke Mekah urang kadinya meme ka Makla tak lewat masjid jin. Aya eta di dinya tan. Mantak sing hade di dinya mah. Sing hade masih kene loba eta jin di dinya. Bareng neuleuh aya nu ti Bandung jinna. Aya nu ti Pandeglang jinna. Tanyaan ku urang teh mana ya jin melulu ya. Nu eueuh teh ti Cilongok doang eueuh. Ieu mah sepi. Ti Cikupa loba bojong pang loba woi jin.